Bantu subscribe, like, komen, serta bagikan channel Dian Speed. Kadang orang tua yang tiada komprominya, bagaikan bum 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 bum, hancur hati gedebuk. Tuh tuh, tarik tuh si Oding meureun kana ojek tuh dalam dadahan tuh. Yang teuing kumaha we. Oh, duitan anjing tukang useup. Ojek ang. Ku aing nu itu mah. Mana tadi si Oding? Aing nu itu. Tingali. Anjing, setelan lagi bawa kantong. Ayo, Ding. Rek ka mana, Ding? Antar ke Balong, Bang. Erek si Oding erek itu. Oh, siap. Ya aing mah milih itu atuh. Sa Oding gak duit di mana ngomong ka Balong. Ah, Iya apa, Ding? Ayo ka mana? Ka Kawali sabaraha? Ah, biasa, wios we 30. Oh, mohon. Kenapa? Bantuan pang mawakeun. Eta sadayana. Sadayana. Anjing. Kawali. Ieu naon? Tai domba ieu mah jang mupukan kadu. Sok we ku si Akang atuh. Pongolan sok. Eh, lain Akang nu mawana, Akang nu ngunjalana ka dieu. Oh, uhun siap. Bulu. Ya hiji deui. Nah, can ini tah, Bang. Acan ieu tah mawa tai embe goblok. Iya, Bang. Nuhun nya. Kabeh ieu. Kabeh we lah. Alhamdulillah atuh heuh nuhun nya, Ding. Siap, Bang. Ojek 50 da tilu nu mana da nginjem jeujeur ka si Oding. Hayu. Anjing, ngajakal teh ku aing teh. Ayo, ayo, ayo. Oh, itu dah. Barayak. Anjing, itu aya buatan deui wae. Ojek, Kang. Ojek. Barayak. Iya be, ku aing sia nu. Itu tuh tai bejo ku maneh. 30.000 ka kawali. Kagok Mang Jack tuluykeun karunya. Anjing, dia baunya. Dia jeung abi we. Sia nu ngangkut itu 30.000. Ya, cek urang ke Mang Jack ulah sok pahi. Naon teh moal pahili aing milik mah ulah sok pipilih. Enjung kagok heula urang da kagok. Bau teh embe anjing. 30.000 si goblok. Tiba doyok geus menang dua euy. Mang, gawat, hujan manten. Sok itu, hiji deui canak atuh. Bela tah mah, tinggalkeun wae. Sok atuh eta. Bang, Bang. Can nempo wadoyok. Wadoyok. Hah? Keur narik tadi aya muatan. Aduh, aing ek ngojek ek ka Bang. Ek nguseup ka Balong. Ek gojek. Halo, Bang. Ka Balong. Ka Balong. Tadi 50.000 mah ya terus wadoyok. Oh iya, iya, iya. Ojek nan can ieu deui. Can narik. Ata dia wadoyok. Kumaha apa? Namun, Bang, mana ka? Ka dieu we tah. Pindah ka dinya. Cek eta tah. Ayo kurang beding. Ayo, Bang. Yuk. Ka mana ieu teh kitu, Ang? Ka Kawali, Ang. Nah, ku Mang Jack teh kios. Embungeun kanu itu mah sok lah ku abi ditambahan 100. 100. Nya. Mun sok sok sana ka itu sok. Ah, cek aing aing milik ti mana we. Padoli teuing bau ge, nu penting 100.000. Apa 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 apa. Gue nya da urang ek langsung nguseup. Moal balik deui. Oh, mau balik deui. Moal ke peuting balikna. Iya, Bah. Nuhun nya. Oding. Nah tadi makan kasih Madoyok. Merena 50 sia tangkos teh. Tadi mah eta pamere ti Dunungan, Bah. Diojegan ku Dunungan. Di Dunungan. Heeh. Atuh ding sia teh kira-kira pira ku 6.000 minimal ge salawe atuh sia teh. Ieu Bah, lamun mahal mah kudu jauh. Pan ieu mah deket. Tadi mah pedah gede sote eta mah dibere ti Dunungan ojekna. Anjing, rasa 30.000. Nuhun, Bah. Ke kawali. Tadi anjing tai embe ku aing teh diangkut aing sugan aing geus 50. Oding sia teh goblok aing na kieu-kieu teh nasibnya. Kunaon milik aing na terani aya wae ku si Badoyok bisa patuker gitu. Goblok si Badoyok anjing. Anjing sial aing.